Syekh Firman rahmatillah. Oh ya alus pisan teman awal nama ke Muhammad ayo kang duduk. Sebab diantawis dakaran budak kesing alus ya teman menang tatanya ke kiai menang tatanya ke ulama pasti ya teman menang iskeforok saya pisan firman rahmatillah. Dan kadituna telah mun ayah abdek nama merinku dirobah mimitina make Muhammad gitu. Apa namun awewe cenah sunah make Siti Monte Siti make Nur mana contohna make Siti aya ning Siti Khadijah Siti Fatimah Siti Masito Siti Maimunah Siti Maimaneh Siti Maisarah Siti Maisirah mun awewe monte kitu make Nur Nur Hayati Nur Jannah Nur Aini ah loba kumaha lalaki lalaki mah hiji make Abdu nu kadua make Ahmad nuka tilu make Muhammad kan lamun awal ngaran budak mimiti na make Abdu tungtungna tong salah ngaitkeun kajabi kana asmaul aya ning Abdurrahman Abdul Malik Abdul Rahim Abdul Jabbar Abdul Jabbar wah seueur mun teu make Abdu make Ahmad Ahmad Hidayat Ahmad Taufik Ahmad Dimyati wah seueur mun teu make Abdu jeung Ahmad duayana make Muhammad ngan eueuh deui pang alus-alus dengaran nu awalna make Muhammad nya eta nu tungtungna rin kapan sapikiran geus jeung Muhammad ngaran nabi Ridwan ngaran malaikat jadi gospel ngaran aing mah mau diganti sugan ngaran Muhammad Dudung aku kurang pantes ulah jadi kurang pantas ngaran Dudung make Muhammad komo ngaran Nabi Dudung oh gitu mules ngadengin lagi pokoknya ayo Nabi Dudung weh kan Dudung masing jantan komandan ahli sawarga amin ya Rabbal lami ada pokok jasin saya ngaran cuma ya budak ditanya jang jang pulang saha ngaran maneh abdi Pak Kiai heeh abdi mah gani mun menang saha eta ngaran menang pun bapa kejakeunnya ka bapa si lain kumaha Pak Kiai make Abdu naha kapan eta aya dina Asmaul Husna Al Ghaniyu jadi Abdul Ghani ah moal bisa sarekan dina pun bapa naon kutan tapi masanya dina Asmaul Husna Pak Kiai dina naon itu dina singkatan baru singkatan naon eta domeh bapak abdi angga inung abdi nangi jadi gani oh pinter sia oh liakan ke bapak mana itu mahalamun indung sia kokom abad bapak na abbas inung na kokom itu jatuh kapan itu dalam menyenung na momon bapak na iding kapan singkatan halo paru pangaran cahaya ngaran mustakmal ayah ngaran istiqomah mana ngaran mustakmal ayah dia ada ngaran mustakmal cahaya ning didi jojo juju nah itu kan ngaran mustakmal. Nah, sababna kapan mun didi teh disebut di sakali. Tadi nu kadua teh mustamal kurut make eta. Aya ngaran istiqomah mana ili, oyo, eye, ojo. Tah. Eta naon sababna nya diharep oyo di tukang oge. Tah, eta istiqomah eta. Aluh. Aya deui ngaran nu matak bangkar kalakuan. Punten bisa aya. Nya eta entar. Aya entar. Hiji waktu seentar teh kacapil. Rek nyon KTP, kan ku tukang capil teh ditanya, "Ibu mau bikin KTP iya, Pak?" "Mari kita data ya." "Iya." "Nama Ibu siapa?" "Entar, Pak." "Eh, sekarang." Sekarang itu yang paling lain pada nunggu tuh, Bu. Ini nama Ibu siapa, Bu? "Entar, Pak." "Eh, sekarang."
ngajin kelgen, datang ke tukang sapil, terus dia kemana yang macam ngantar-ngantar bayar juga. Balik, apa? Ayak ngaran ngawirangkeun kula warga, ngaranna Entod. Entod? Aya maneh hees jeung saha? Ah, tiluan we ulah mangga jajal. Saha wae bapa Entod mah. Eta mah sing aya oge ngaran eta geus mubur-buras bubur-bubur ganti.